sahadat goang gitu nya, sholat pancurnang, zakat gamblang itu nanti bari muriang terbar. Nah, puasana teh tutup tenang, mimiti we jeung tungtung, mimiti mudik terus seperti panyabaannya di tengah nama balik deui ka panyabaan usaha henteu teu puasa di perusahaan balik ke tanggal 28 27 puasa deui era budak nyari budak puasa. Tuh puasa tutup tenang disebut nanti. Tari haji ngededagang dengan itu nanti bisnis. Dina waktu sieu urang aya dina kabarokahan haridoan ugi maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salaresna dina praktek ibadah haji sareng umroh mungkin untuk beberapa orang parantos baru sokomo anu parantos pernah melaksanakan kaditu. Oke, prosedur media kangge mempelajari tina tata cara umroh, baik itu media offline seperti buku manasik di Kemenak anu resmi. Oke, buku-buku manasik karangan-karangan para ulama, para ilmuwan, para sarjana. Tapi semua itu anu langkung saya penonton para wali sadayana nyorogeun gitu nya ka pangarsa ajengan terdekat margi ari dina Islam mah nu ngaran thalabul ilmi teh henteu hanya ngadalakeun online nya, tapi di sunnah Rasul sareng para ulama salaf nyaeta aya wajah aya papangi eta nu lamun saya margi ari ku online mah aya beberapa nu hilang. Pertama pengorbanan berangkat gitu nya, pengalaman di jalan, terus kadang-kadang leungit adab gitu nya, ngadangkeun contohna ceramah dina YouTube pada bisa bari gogoleran, bari kamana mandi kadang-kadang bari ngising. Jadi leungit adab gitu. Nah, lamun urang dipayungeun dina majelis taklim pangaosan gogoleran bantuan tuh ya, dina majelis taklim. Tapi panu pami ngadangukeun online mah bari ka mana meuli harusna leungit adab. Sok sanajan pesan ilmuna sampai tapi adabna leungit. Salajengna dina media-media anu tos aya oge ukur ngadugikeun pesan-pesan kata. Sementara di agama Islam tidak hanya sisi jasmani, tapi ada sisi ruhiyah, sisi energi gitu. Jadi lamun papangih jalmi jeung jalmi teh eta teh sanes irisan ukur fisik, tapi aya irisan ruh. Matak seueur padilah. Misalnya zaman ninga wajah alim, maka seperti ninga wajahku seorang hadis kan gitu. Eta kumati aya ruhiyah anu nyampe eta jalmi. Begitu juga ketika aya seseorang mau disimpen karena keagunganna, karena ilmuna, tantos mere efek positif ka lingkunganna. Sepertos napak tilas para waliullah nu aya di Jawa, nu aya di Sumatera, nu aya di Kalimantan, tapi pikeun lainna pada ngadeudeug pada ngajarahan. Karena di dunia ya sok sanaos fisik nantos aya di dunia, tapi ruhna ya aromana, tapakna tetap berkembang. Upami urang tapakur kana tapak lacak Mekah, Madinah dan sekitarnya, mangre tapak
urang lamun rek ngitung sabab sareng musabab mah bibitna teh duaan. Terus bibitna teh duaan eta Siti Hajar sareng Nabi Ismail. Bari Nabi Ismail mah korok kareta teh. Tapi kulantaran aya pengorbanan energi nu dikaluarkeun di dinya, kekuatan ruhiyah melaksanakan perintah Allah, maka tiasa katinga di bibitan buduaan bari seorang ibu nyata Siti Hajar ditambi seorang bayi, maka katinga mungkin salah satu-satunya kota termaju sama tersibuk di dunia. Soksana jan loba tempat-tempat wisata di dunia ieu, tapi mah aya nu kuat ngalayanan ya, makmurna Mekah dina umroh sareng hajina sareng Madinah dina ziarah ka makam Rasulullah. Ada sadaya tangguran. Contohnya di Indonesia ya wisata Bali dan sebagainya. Muanti bilanganana per harina, per bulanna sareng per tahunna karena kunjungan aya di Mekah sareng Madinah. Kenapa demikian? Nah, karena tadi bisa kitu teh kumargi aya tuntutan perintah. Kumargi aya pakuat pakait sareng akidah melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin hadirat rahimakumullah, papunten ka para pamirsa. Dina waktos ieu banten simkuring katugas ngaduhikeun manasik. Mudah-mudahan namihan wawasan. Lai salaras nama nu tadi teh syarat rukun sareng sajadina mah insyaallah urang tos mempersiapkeun tos dipasihan buku panduan ya. Terus dipasihan naon namina teh tata cara dimimiti SOP standar operating prosedur katanya dimimiti berangkat terus engke ka mana dugi teu kadeuti ya karena ieu perjalanan jauh. Tah ieu mah panten nami-nami ngiring ngadeudeu mudah-mudahan para bapak para ibu sadayana berangkat jing biasa kahonta umroh anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ada ayat iluha banten sebagai sharing informasi atau nabi berbagi informasi anu kedah disiapkeun urang sadayana bade dina ngalaksanakeun ibadah haji. Pertama sebelum melaksanakan ibadah haji, karena haji sebagai rukun Islam anu nomor terakhir. Sanajan aya bentukna umroh, da umroh ge haji kene. Wong hajina disebutna haji alit kitu nya. Para ibu anu nomean mah keukeuh hukumna teh fardu. Kada bisa bajarkeun sunnah. Anu nomean umroh mah hukumna teh fardu. Hukumna teh wajib. Margi haji sareng umroh dilakukeunana wajibna saumur sekali. Mun bentena panten upami haji aya miqat zaman dari miqat makana mah sami miqat teh batas waktos. Upami umroh mah miqat zaman saumur-umur biasa bentena teh numawi suksana wasdayana sasi Rajab ana bisa sasi Saban biasa melaksanakan ibadah haji. Dah tadi miqat zamana bebas. Benten sareng haji dibatas ku ashhurul haji. Dibatas ku bulan-bulan haji nu dikawitan ti sasi Syawal. Nu dikawitan ku sasi Syawal terus puncak praktekna nyaeta Arafah. Bahkan ada hadis khusus al-hajju Arafatun. Hari haji teh adalah pertemuan-pertemuan yang ada di Arafah. Teh kabeh teh sehingga dek di mana akan dek iraha wae keukeuh kedang ngantosan salapan Dzulhijjah. Manggi aya rukun nu teu tiasa dikantungkeun
bahkan namun tidak mau besok dicanakan bulan ya dicanakan tanduk bikin melaksanakan wuku karena itu puncaknya di ibadah haji. Tak upami umroh mah henteu kabatas ku waktu sehingga karena daya rukun wuku. Nah itu perbentengan. Sehingga persiapan kudu disiapkan kurang sadaya teh benten panten sareng persiapan anu pada ibadah haji, terutama dari sisi perbekalan, persiapan tentunya. Naon lagi margi nu aya dina lingkungan haji mah banten kadang mesti 40 kirang langkung 40 hari upami umroh mah banten tergantung paketna ya, sehingga persiapan teh benten eta secara fisik perbekalan sareng sadayana. Anu kadua anu kadang disiapkeun teh banten persiapan tadi ilmu. Margi upami ngaran ibadah mah kadang ngare ilmu ya. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu amaluhu marbudatun atubban. Sebagaimana yang menuliskan yang dibikeun seperti itu. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu jelema anu amal teh dengan ilmu maka ilmuna malah diterima. Jadi terbiasa di ibadah waktu turun muning contohnya sholat ibadah rukun gitu turutan we te apa mana kumaha carana sareng aturanana naon nu diangosna sareng sajadina maka di dia perlu belajar perlu diilmuan. Kan paling penting dina ngalaksanakeun ibadah nyaeta persiapan ilmu. Kemudian yang kedua, anu katilu persiapan bekal. Nah Allah parantos ngadawukeun wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Bebekalan anjeun kabeh sanjana pang saya bekal adalah bekal ketakwaan. Maksudnya salah satu syarat diterimana ibadah haji teh kumaha carana modal tanapi bekal tanapi naon anu diangge ku urang dituang di teras diangge ongkos teh laras-laras halal itu yang pertama. Mari harus sesuai perintah Allah. Hari tos maklum pan anu namina takwa mah beramal karena ngarasa dititah ku Allah. Ngajauhan maksiat karena ngerasa dilarang ku Allah itu prinsipnya kan seperti itu. Pada para ibu ibaratnya teh nyeungeun obat nyamuk ya. Sebab seureuneun nah pertarosana teh dengan nyeungeun obat nyamuk teh ngabelaan awak atanapi ngewaan reungit. Mun ukuran tadi berbaju atau lebih berbekal ketakwaan bakal beda niatnya. Para petani nyemprot hileun ya sajengan diolahnya di Cigedung nyemprot hileun contohna teh para petani sadayana nah eta teh ngewa kana hileun eta nepi ngabelaan tanaman. Tah lamun berbicara naon anu diparentah itu mungkin biasa benten. Lamun alasanna nyemprot hileun ka nyewa kana hileun dendam kana hileun tiap papangijeun hileun pasti bakal dipakean. Padahal hileun teh ti Allah gitu nya diciptakeun ku Allah. Reung kitu ge diciptakeun ku Allah. Tapi lamun ningali kana perintah Allah urang wajib ngabelaan diri, ngabelaan amanah harta banda anu diamanahkeun ka urang. Eta contoh kecil yang berhubungan sareng bagaimana berbekal ketakwaan. Jadi sok sanajan loba bekal tapi sanes dina larang ngalaksanakeun perintah, maka ieu saur ayat anu tadi dicacat, bahkan diancam hajina atawa umrohna mau ditampi. Itu perbekalan. Anu katilu anu kaopat persiapan sebelum haji itu persiapan sifatna sosial.
kemasyarakatan. Pertama paminten di keluarga, anu angkat bojona contohna teh titip ka suamina ka putrana sareng sajadina kata tangina. Margi ieu perjalanan suci sehingga harus mempersiapkan pembersihan heula. Terus aya amanah-amanah anu disampaikan. Margi perjalananna dina perjalanan anu cukup tebi oge aya resiko anu tinggi gitu nya. Tah didinya peryogi wasiat tausiah pesan-pesan sareng sajadina dina hal nu sifatna sosial kemasyarakatan disiapkeun. Teras anu kadua, poin anu kadua dina prakna ibadah haji. Ibadah umroh, ibadah umroh. Sekali deui dina praktek ibadah umroh itu mung aya dina mikot makan. Aya batas tempat sami, eta termasuk kewajiban umroh. Jadi dina ibadah haji mah aya wajib, aya rukun. Aya rukun mah mesti dilaksanakeun, gitu ya. Mesti dilaksanakeun, contohna niat. Mun teu niat teu janten. Terus tawaf. Lamun teu tawaf teu janten gitu. Mutlak umrohna. Eta rukun. Aya wajib, ari wajib mah upami kalanggar maka itu tetap bisa dilanjutkan hajina atau umrohna mun kedah didenda. Ada bisa pajak dendam aya nganggo dina ieu dina hajian tadina umroh ge kadang-kadang lamun ngalanggar mah aya dam gitu. Contohna ngaragragkeun buuk nalikana ihram atanapi berangkat hajina lain di mikot contohna teh nya. Tah upami mikot waktosna bebas diraha wae oge. Sok sanajan nuju ibadah haji, ngan ibadah haji mah kuduna heulakeun haji. Mata naon sababna anu haji tamat tuh kudu dam. Gitu nya. Tisawal dugikeun ka waktos ibadah haji teh eta teh waktos haji. Nah, ketika orang Indonesia kali itu sok ngeheulakeun umroh. Sok ngeheulakeun umroh di badan haji gitu. Anu we kedah didam, padahal tuntutanna haji heula utama mah. Disebutna haji ifrad ngan rasikona lamun haji ifrad teh contoh lamun kadituna hafi tanggal hiji. Berarti pahalaman ihram kudu disiapkeun sabaraha dinten dah, hampir sasasi 10 dinten. Ya. Ulah make kolor, ulah make kaos sangsang gitu dikumpul ya, pakai kain ihram monggo. Nya ibu-ibu mah teu masalah, tapi pamuntet mah komo orang Indonesia mah pan ketuman. Gitu nya. Kumaha lamun keur diuk kan, dapat teu make kolor teu meunang make selempak kan selamanya. Tah anu mah supaya mudah nanya tamatu. Jadi ihram umroh heula geus bade umroh, make pakaian biasa deui. Kayak ngantosan we. Tos cakep gitu ya. Nah eta mikot zaman dina umroh mah bebas termasuk dina waktu ibadah haji ge. Haji teh kedua nya program haji tahunan teh aya haji aya umroh gitu. Anu seseueurna sok tamatu kecuali upami jami anu biasana anu habeusnya anu tos cakep. Jadi sumping kan itu nanti contohna tetangga pada tarwiyah pada tanggal 7 ada tanggal 6 atau biasanya sok langsung haji ifrad gitu nya dan pamong bangsa deui ngaropat dinten ngantosan. Nah itu para ibu para bapak contohnya mikot zaman dina umroh. Kemudian aya berbicara mikot makan. Batas tempat untuk melaksanakan ibadah haji tergantung jurusan. Ya, upami jurusan nanti ibu bapak di sana ka Madinah heula. Jadi kapal terbang teh langsung ka ditu ke Jakarta teh ka Madinah. Nah, maka nyetang mikotna teh bakal tibir ali di Hulaifah. Eta mah insyaallah nya mah raraosan upami cek syariat mah dugikeun ka poho.
margi bakal dibimbing langsung, kecuali orangnya teman-teman deh langsung dengan izin rombongan atau namanya pengen gitu. Rasaan mah pasti atau mah kumargi jadi program ageng mau kalangkung. Nah pribadi masing-masing tawayahna bismillah. Oke di dinianya, dina mikot, dina rukun, terutama nyatanya umroh. Terus anu kadua, lamun langsung ka Mekah, maka eta diulang-ulang asal nama dina kitab fikih. Nah diulang-ulang teh tos terus ku laut sehingga otomatis mikot nanti bakal di Jeddah. Langsung di Jeddah gitu dia. Di bandara teh geus siap mane kaen ihram. Langsung menuju Mekah teh beberes di maktab langsung ngelaksanakeun tawaf. Nah itu rata-rata mikot anu sok diangge ngalaksanakeun umroh ku nu ibadah haji. Mungkin aya kejadian-kejadian sanes tidak diirkin gitu nya. Seperti lamun urang sumpingna di arah Irak. Nah itu mikot, tak etang mikot batas tempat teh salah sekali deui janten kewajiban haji. Jadi upami ibu kabolosan, contohnya batu Malaweng ya saur Pak Gayit teh saur pembimbing haji teh siap ibu niat ayeuna niat umroh gitu nya. Ayeuna teh Malaweng kamana meuni inget wae keur dilumur. Nah padahal mah urang teh geus niat ibadah. Bulekeun mana teh ka ditu teh. Keun we di dilumur mah. Kitu nya da sabarana mah pakukur karasaan eta teh. Dai ngagedean mah teu ngilu. Kur maredahareun kitu nya ngadageunkeun jeung prosesna mah kan ku Allah ka ditu nama. Tangan urang sok gaduh raraosan gitu. Tah sok bulekeun kitu nya. Emut wae sia Malaweng kok. Ari emut tos pertengahan antara Mekah jeung tania eta nyanyi ada tidinya kan eta teh kade wajib dam. Nah kumargi niat umroh teh demi kot gitu. Nah gitu nya niat umroh tidinya tar nabi haji mun haji. Haji eta sakali deui kewajiban. Wajib haji mah tidak. Tapi rata-rata insyaallah raraosan ngadamu informasi sareng sajabina can kadamu gitu. Anu sifatna jamaah ieu dibimbing kalangkung gitu nya. Taktos ada yang lagi merentoskeun. Eta pancen dina perjalanan 2 rupi perjalanan di nalikana ngalaksanakeun umroh tergantung dari mana sumpingna. Nu kadua pancen nu paling penting teh nya rukun. Rukun umroh sareng haji teh benten teh ngan aya tawaful sanes sami. Kahiji aya rukun qalbi nya eta niat dina hate ya. Engke lamun ieu kan ka Madinah heula nya rute urang sadaya aya di dieu mah ka Madinah. Otomatis bakal niat umroh teh ngawitan tadi ti Bir Ali. Begitu dugi ka Bir Ali disiapkeun di dinya pertama sunat-sunatna aya adus ihram didinya. Terus ayah didinya seberapa megad ke istri. Kemudian sholat tos beres adus ihram mangke kain ihram ras sholat sunat ihram. Sholat sunat ihram 2 rakaat. Laksanakeun tapi sih teu kabedag deui gitu. Pokokna masih detail ya panari dina Islam hiji aya fardu, kadua aya sunat, katilu aya fardhu, kaopat aya adab. Eta mazhab Imam Syafi'i mah komplit lah sunnah wal jamaah dipapai kabeh gitu nya. Sehingga munal ganjaran teh. Hiji fardu teu bisa ditinggalkeun, sunat dikeureuh ieu gitu. Kong haji mah ganjaran. Katilu fadilah naon ya pado ieu lagi dilaksanakeun. Pada dina wudu tentunya tanya lamun secara gudrat hadis mah doib, tapi eta disebutna fadilah. Ada awasan pas ngawasu rarai Allahumma bayyib waji eta teh fadilah. Tahu alur sunnah wal jamaah mah khususna madhab Imam Syafi'i teh diangge gitu. Naon margina margi tadi teh aya fadilah. Tak aya adab tetap sama.
Eta teh tempat muatan karena nilai takramat teh. Mulai urang toilet nya. Cik ari kira-kira ngalamun urang kehampangan pamegat kehampangan di tempat istri. Ya, akitunya neraka teh atau nabi wudu di tempat wudu istri. Nah, teu sahurna aku tuh biasa wudu mana teh goreng ketakram. Goreng adab teh. Komo kehampangan mah. Urang asup kana toilet istri gitu nya. Heukeuripu, heukeur mana teh, heukeur sibuk di dinya teh. Pan kabayang mun aya kesalahan asup gitu nya. Tah eta efekna. Tah dina haji oge benten ti kawin rukun teras sunah di dinya sok dilebeutan supados naon teh kalebetkeun jalmi anu utama dina ngalaksanakeun umroh. Nu tadi teh akan ari umroh mah teu tiasa salalawas. Lebet ka tanah suci mah teu tiasa salalawas. Beda beten sareng tanah suci simkuring di dieu nya di suci Garut. Saumur-umur ge tiasa mah di dinya mah nya. Kan terjadi haji pada di dinya mah. Sosana jan aya tempat nguriling ngabeneran, dalil kok apik nih. Jadinya tadi tanah suci saumur-umur tapi terjadi haji gitu. Nah, benten sareng tanah suci ieu, tanah suci nu dimuliakeun ku Allah nu jadi icon, anu jadi pusat, anu jadi dipiwarang ku Allah Subhanahu wa taala untuk mengunjunginya, memakmurkannya nu disebut umroh, bahkan diwajibkeun dikeun ngalaksanakeun ibadah haji secara umroh. Terjamin mampu saumur sekali kewajibanana saumur sekali keur mampu manis tatoan ilaihi sabila. Nah terus beres pasunatan nembe biasana sok dipariskeun persiapan di emutan sok niat kadang nganganakeun batur niatna dan niatna masing-masing. Teu bisa diwakili ketua regu atau ketua kloter gitu, ente masing-masing gitu. Taniana biasa nawaitu umrota wa ahram biha. Biasa gitu. Biasa lillahi ta'ala. Niat abdi umroh sareng ihram umroh lillahi ta'ala. Karena kemudian biasa oke labbaik Allahumma umratan. Ya Allah abdi nyuponan kana ieu tempat teh sejak ngalaksanakeun umroh. Tadinya ibu jeung bapak timimiti niat ihram maka keur kaayaan dina kondisi ihram. Amankeun tah bangsa gesdi gitu nya. Bangsa sumprat semprot seseungitan. Ade bisi gagaro kemudian tagrab buku. Ade ulah pilitunan kana catok neuteukkeun kuku. Nah eta ketika kaikat ku nuju ihram maka kalangan. Istri kegening nutupan wajah sareng ngangge kaos tangan. Ada terus biasanya di orang baru banget dibuka tanya bimbing bapak dibuka di Indonesia banyak. Padahal mayoritas umat Islam gitu. Nah itu sehingga lamun ngalanggeng teh karena mobil katanya anu ditiung oh akhwat cenah pas anu di kolor hukum oh ya mas akhwat jadi ada akhwat akhwat sekarang di Indonesia banyak bari pan kadang-kadang kata-kata tempat Islam itu teh sebenarnya PR namanya kan orang Sundayana. Begitu niat kurang didinya sekali deui ibu-ibu mah tegangnya nutupan wajah aya kaos upami pamegat manu tadi tos siap kada acara oke sedacan niat kan tos siap ngangge kain irung dibeulikeun jeung disolenakeun didinya mah wayahna nya tegangnya ngangge batik seragam sadaya ngangge kain irung gitu didinya mah wayahna baju-baju besaran nu aya bentangan di dieu gitu ya anu aya naon pangkatan dina dada nu aya emel-emelan dina cangkeng dan sebagainya sadayana seragam didinya dek menuju ke Allah Subhanahu wa taala labbaik Allahumma umratan wayana tegengnya nyaru-nyaru didinya terus disiapkeun sebelumnya mun tadi nyata didenda gitu. Kawartos selama raya kejadian gitu supaya
rendana dilakukan. Namun tema yang macam-macam. Terus gitu naik karena bus atau ayeuna aya angkutan engana karena kereta. Terus gitu teras talbiyah sunat dirinya kirang langkung antawis 5 atau nabi 6 jam ya. Tibir ali dugikeun ka Mekah teh aya istirahat sekali biasa dulu ka ieu nya. Kecasan update sim kuring ti payun teh 2017 umpamanya tah cacan update deui gitu dugikeun ka ieu. Mudah-mudahan naon situasi jeung kondisina kurang berangkat sangat nyaman gitu nya kaya urang terutama anu nembean nyaman aman panraos gitu. Tadi geus teh kete urang teh katungku talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Rasa tadi amus talbiyah. Jadi syiar dina haji atau nabi umroh adalah talbiyah. Syiar teh umpama bahasa politis mah eta teh propaganda kampanye mengumumkan kepada semuanya, iklan, adan menyampaikan. Mana doana labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak. Ya Allah, abdi nyumonan kana pangundang anjeun. Jadi hikmahna tanapi pesan filosofina anu aya di dalamna eta labbaik labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak. 3 kan. Jadi urang teh pernah labbaik 3 kali. Kahiji baheula di alam arwah. Kapungkur Allah nawarkeun amanah. Ka langit, ka bumi, ka gunung. Jadi nu ditawaran teh kapungkur teh amanah agama Islam teh langit, bumi, gunung. Gitu. Inna aradna amanah ala samawat. Panggil langit teh langit siap teh nu amanah. Di nur Islam agama Islam jeung bumi ieu. Gitu. Moal cenah. Wa asqatna pihak sieun teras ngangil gunung sami mangil dari bumi sami alieun. Insan urang manusia teu ditawaran ngasongkeun maneh cenah biasa hari mah ku abi we gitu akhirnya kita pesan aradna asamawat wal arwah kan gunung bumi langit ari nu kaharep dia mah geus ku abi paham hari insan itu nu kahiji. Nu kadua di alam dunya ieu dibuktoskeun eta anu baheula di alam arwah teh siap melaksanakanana Islam, iman, ihsan dilaksanakan sebagai usul. Tah harapan lamun dua eta lulus maka engke begitu gugah di alam kubur teh kembali deui labbaik deui ka siap mau dihitung siap mempertanggungjawabkan. Nah gitu lagi aya dikir sareng doa teh itu telah diresapi telah kahartos kan dikir teh pengingat supados ingat karena naon anu dikiranana gitu nya. Lamun ngaos subhanallah teh berarti seluruh aktivitas urang ulah kaganggu ku kemusyrikan. Baik nu alit dia tasbih mensucikan Allah. Nu kadua subhanallah teh gambaran sing akur jeung tata kelola. Eta pesan tasbih contohna itu. Kulung fi falaki yasbahun, setiap matahari dan bulan berjalan di dalam koridornya. Nah, contohnya eta yasbahun dirinya mah surat Yasin sanes tasbih dirinya mahartosna, tapi bergerak di dalam orbitnya maksudna dirinya. Mata kawan margina lamun imam salah dina salat makmum teh kudu naon? Subhanallah,
kuduna rukueun langsung sujud. Nah, saurang teh subhanallah tamaksa teh eta tata kelola aturan salat salah kuduna rukueun kalau sujud gitu maksudna teh yang kata kutas teh sokomo ieu syiar internasional kabiak harus dipahami. Innal hamda wan ni'mata lakawamul. Innal hamda sesungguhnya puji wan ni'mata sareng nikmat laka tetep kagungan anjeun. Wal mulka jeung karajaan. Jadi di dia ayat tiluhan di garis bawah. Dina dikir tabiah eta, dina propaganda ya, bagaimana mengenalkan kepada orang lain dan utarik pandikir eta mah tabiah kudu karangu. Hartosna kudu memberikan pesan kepada yang lain. Gitu ya. Namun di garis bawah hiji hamda. Sadaya puji kagungan Allah bilih urang berangkat haji sareng umroh berangkat dina ibadah aya naon kapuji dileungitkeun ku dikir ya innal hamda lillah. Pada aya dina hadis sanajan eta hadis dhaif ya Pak, tapi perlu menjadi pelajaran. Ya'ti zamanun ala ummati yahijuna. Fuqara'uhum agnia umum lis nujha wa qura'uhum lisukro wa awsatuhum lil tijaro wa fuqara'uhum lil masalah. Engke teh cenah di akhir zaman bakal datang jelema arah haji tapi nu beungarna nujha piknik. Aku bakat bingung ngasorkeun duit ka Jepang geus ka Australia geus. Teu pake piknik ka Mekah henteu ibadah haji. Supaya disebutkeun ku batur eta nujha. Nu kadua ukura umum para selebritis petinggi na kampung naon lil subro popularitas. Surah teh popularitas lamun zaman ieu mah supados dek nyalonkeun contohna teh disangka wae ateis ieu selfie teh hareupeun Ka'bah gitu contohna. Eta popularitas namanya teh nya. Kulantaran aya hal anu dek dideukeutana eta agama Islam haji heula we eta popularitas namanya. Aya cenah teh niat kitu. Wa awsatu anu menengahna di tijaro bisnis dagang. Kaditu teh ngadan dagang. Nya lamun bahasa Sunda mah nyuruh dina rukun Islam teh sahadatna sahadat goang gitu nya. Salatna salat panjurnan, zakatna zakat gambrang dikeuna ge bari muriang lebar. Tah, ai puasana teh tutup tenang mimiti we jeung tungtung. Mimiti mudik terus seperti penyabaannya di tengah nama balik deui ke penyabaan usaha henteu teu puasa di perusahaan balik ke tanggal 28 27 puasa deui era budak nyari budak puasa. Tuh puasa tutup tenang disebutna teh. Tari haji ngadeun dagang dikeun teh bisnis we kitu nya. Nya tapi sanes teu kenging aya-ayatna teh Allah Subhanahu wa taala. Ngan jelas ulah jadi dorongan. Kepungkur sendiri ngadangukeun cerita tipun guru ya. Kiai Haji Muhammad Bursi rahimahullah anjeunna nyarioskeun panalasan kana kapal laut. Kana kapal laut aya nu mawa jenggot. Bahkan aya nu mawa rangkalang layangan sagala sebenarnya. Kana aya teh kana kapal laut teh pansueur bawaanna gitu. Masya Allah kapunten. Nah teman-teman anu tadi teh aya muatan bisnis, aya muatan dagang. Anu terakhir fuqara'uhum li masalah. Anu fakirna keur punta-penta. Tek baramayan we ka kitu teh. Eta mah biasa mah ti masyarakat pada asa mungkin ti Garut kaden baramayan kitu. Ngajakeun keur baramayan usum haji ongkosna dengan sabaraha. Gitu. Dan sekali deui eta memang hadis
kuat, tapi ayat pesan didinya supaya orang membebenahnya sesuai perintah Allah tadi dina ayat Al-Quran, wa aqimul hajja wal umrata lillah, hanya karena Allah. Maka keemutan innal hamda lillah, segala puji dan puji. Terus gitu teras nikmat iya tadi apa? Jadi salah satu nikmat anu agung teh adalah nubi urang bisa nyampurnakeun rukun Islam anu lima. Ya para ibu bapak sadayana tos caket waktosna mudah-mudahan digampilkeun ku Allah Subhanahu wa taala sadayana sagala rupiah. Eta nikmat Allah. Laka kagungan anjeun di garis bawahi didinya jadi le bekan kenging sareng sajadina intel lain ladang tani abdi lain ladang dagang abdi istuning ti Gusti pamasihan ti Allah Subhanahu wa taala. Ada di tempat kurang mamahat. Naon dituang urang sadayana jamin teu gaduheun teu tiasa yeun bibit sahebat-hebatna kecanggihan ayeuna teu acan aya mesin nu bisa nyieun pare. Jadi Korea, TS, anu diasupkeun kana mesin, di dieu pare teh acan matan biasa kitu. Ya. Moal aya bibitna mati Allah. Mata subhanallah didinya diemutan bahwa hanya milik Allah ieu nikmat teh. Teras aya wal mulka. Ya cek emunah mah eta takdirna teh ngabuang harap jan. Wahad bumayulam mujahidun kama innal hamda wa ni'mata laka wal mulka gitu tadinya. Nah kenapa dipisahkeun? Ieu mah nyanak filosofi atau hikmah dina eta tabiah memang nuju kelakna sapertos kitu ti Rasulullah. Ternyata urusan hamda sareng nikmat mah bakal kembali ke personal masing-masing karena niat karena rasa. Tapi walau kama kerajaan mah kepentingan kepentingan bersama bahwa kerajaan ieu dunia jeung langit teh mulkus samawati wal ardh hanya milik Allah. Ya, kade sanes milik raja Amerika, sanes milik PBB, sanes milik Dewan Keamanan Tetap PBB, sanes milik si A si B si C, tapi milik Allah. Teta setahun sekali babarengan dina ibadah haji dikampanyekeun. Innal hamda wa ni'mata dina salat sadinten diingetan deui la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku sami deui. Kagungan Allah ieu kerajaan teh. Berarti lamun ieu di bumi kagungan kerajaan Allah berarti urang teh sebagai warga kerajaan Allah. Lamun sebagai warga kerajaan Allah kudu siap melaksanakan aturan Allah kan gitu. Lamun hiji warga teu siap melaksanakan kana aturan jeung kerajaan Allah berarti eta warga teh pemberontak Allah. Tah di mana memberontak Allah disebutna pujar. Inna pujaro tapi sijin bakal dipenjara ku Allah. Sijin tempat penjaranya bahasa pasar di Arab. Sijin teh penjara. Jangan pembangkang pemberontak kalau maka itu bakal dina sijin. Bakal dina penjara. Anu didinya diemutan dina puncak rukun Islam ibadah haji. Innal hamda wa ni'mata laka wal la syarika. Dijiwai kekade dijiwai malawun itu lebar. Labai kalau labai alah tinggal nih itu harus gitu. Labai kalau labai lucu tinggal tekawur tapi adanya kalau alahnya betul ada sama kita kan gitu kan namanya kalau bahasa Yabi begitu tetawi apa pokok. Nah katanya Bu itu diperhatikan karena sekali lagi kautamian didinya tabiah kecuali kamu urang ibarat teh dibobokeun ku Allah kada tulupannya dan perjalanan leuh teh sare teh bae kamera sahabat daya jalma anu menyadari karena datangna tidur gitu kan
tuan eta teh anu nyarios teh penting sare teh cenah jam 10 urang teh. Nah, itu teh sebenarnya mah rada campur waduh teh para mun eta kitu teh. Sebab lamun bisa nyebutkeun jam 10 berarti saya kan ningalikeun jam. Can sare eta teh sebenarnya mah. Gitu nya. Can sare kita bisa nyebutkeun jam 10 oke gitu. Nah, jadi gitu, aya begitu. Mah teh tidur teh apa menit sabaraha jeung sajabana teh. Emang meureun hakikatna diistirahatkeun ku Allah. Hudang deui, biah deui gitu nya. Nah gitu para muslim. Labbaik Allahumma labbaik labbaik. Kadugi ka ditu. Dugi ka ditu teh engke diarahkeun beberes surah di maktab kecanakan surah sajabina mabagi kawan dan seterusnya. Nampi umat sabab tingkat jida jeung ropas maksiat jeung tingkat paseanya di ditu sabab bagian tina godaan jeung ngabatakeun ibadah haji maka seueur anu moe di dinya kada seueur naon ngaranna teh mawas diri. Biasana eta mah seueur kejadian hal perkara itu mah ya perebut kamar. Nah, naon wae fasilitas dan sebagainya tapi aya dina umroh mah rasaan kumargi silih gentos sistemna teh nya itu sapatat ibadah haji mah pan sami atuh ngantosan kana salapan sadunya saya Indonesia. Moe tingkat gesekan di antar jamaah baik sa negara atau di luar negara itu cukup tinggi gitu ya. Akhir tuh silih ngagiri di bangun kanan ngadupa dan sebagainya gitu. Kumagi jalannya seueur. Upami umroh mah kaetanna kada nyantai gitu ya. Kada nyantai terus teuing. Begitu tos tartib oke bakal dicana kangge ngalaksanakeun rukun umroh kadua. Tos niatnya tawaf. Maka dibimbing begitu tawafna tina mimiti tina Hajar Aswad aya cirina nya. Ya ada yang masuk video biasa ditinggal. Baik video khusus manasik kata Nabi naon urang ningal dina live oge dina HP tiasa ditinggal kitu umroh teh kitu tawaf teh. Jadinya mimitian nya tawafnya upami tawaf umroh mah henteu kedah niat deui kumargi entos niatna dina awal. Ngan upami engke ibu tos beres tawaf tos beres umroh kemudian edek tawaf sunah ya bapak oge nya engke tos beres umroh ya beres tawaf sunah teh kedah niat tapi tawaf sunatan lillahi ta'ala. Eta mah bebas ngange atup batik ngange atup biasa oge nya tah sanes dina posisi ihram. Bahkan namun aya kesempatan namun urang terbiasa umroh deui minimal sing seueur tawaf gitu di ditu teh. Satu-satunya ibadah yang bisa dilakukan di Indonesia adalah tawaf. Salat mah bisa sasan aja nilainya benernya salat di Masjidil Haram. Salat mah bisa di urang oge, tapi tawaf mah terbiasa. Sasan aja aya kekabahan di depan. Jika memang kekeh terjadi tawaf gitu. Atau ayah masjid kan mau dibentukkan Ka'bah sebenarnya yang bisa aya di mana. Kekeh bae biasa ngawakili. Da eta pan perintahan Satwa Masjidil Haram. Berarti lamun aya kesempatan di ditu aya ongkosnya teh datar-datar duitnya di umroh mah. Itu kadang-kadang kan hukum ieu mah aya nu kana bulus wa tebih. Tah didinya dina tawaf dina muridin teh pamanten eta mah kulantaran khusus urang tawaf. Nah, kedah niat upami tawaf umroh tawaf haji ya Nabi disebut tawaf ifadah eta mah teu kedah niat deui langsung we nguriling nyiapkeun diri aya contohna namanya teh Hajar Aswad tadi dia tina sudut ieu posisi Ka'bah karena selalu di kiri lamun nguriling nya nguriling teras mugi hadieu teh eta sakuriling disebutna satawafan. Upami urang di perjalanan kanu matur kieu tah eta tong dieta kurilingan eta mandi batal aturanna. Subhanallah Pak eta lamun secara ilmiah digambarkeun mah ketika kurilingan teu beraturan itu tidak bakal menghasilkan energi yang merusak. Contoh bom. Kenapa bisa meledak? Karena si kurilingan elektrona diacak. Ya, atau nanti disimpan sehingga kacau balau begitu. Nanti ada prosesnya. Ya listrik, kenapa bisa urung?
Karena terus muriling elektron teh murilingan proton, murilingan neutron, murilingan pusat elektron dan neutron teh muriling gitu. Tadi na muriling eta teh ngahasilkeun energi panas. Lamun dina benda mah, nya dina logam mah, sami diperang teh ngaluarkeun aura energi nu hebat. Mata jadi barokah. Aya tempat mustajab di urang mah aya jadi satu ijabah. Di ditu mah aya tempat ijabah. Tempat ijabah rumah. Namun margina mah ijabah nu kadinya pan pasti ngalaksanakeun toat, ngalaksanakeun ibadah. Di zaman Nabi Ibrahim keneh eta nu disebutkeun kekuatan ruhiyah di dinya kumpul saja. Nah, eta pentingna teh nu tadi peryogi berangkat, peryogi idit, peryogi pernah sesama jami ge sami. Panamun dina jami mah kiblat teh hate katanya pusat teh hate. Ketika papangi antara hate jeung hate nu bisa dilakukan adalah hanya rasa. Kemudian guru ya ka murid ku telepon atau ujung diajarna ngalarti barudak ngartos telepon guru. Ke ngartos teh pamilih teh dina kaca ieu katingali beungeutna. Benten sareng ngartos ja ngartos katingali bari kerung. Dari hareupeun tuh itu contohnya teh. Nah, maka diusahakan bagaimana seueur dirinya ngumpulkeun kekuatan ruhiyah, kekuatan energi anu positif. Begitu juga tempat-tempat maksiat kan aurana teh goreng gitu. Kapungkur di Bandung mending aya sariten. Ya, tapi kan kasih goreng menuju di Kobong kapungkur nyeun pelanggaran. Tidak putri kos sariten yang sorinku ila ulang. Di mana betul disebutkan sariten maka pikirannya bakal jieu teh kana ulang gitu. Baheula ketika teh ayeuna mah geus robah di dinya aya pasantren Darut Taubah ya. Tos dirobah. Tak kenapa bisa gitu? Ternyata memang di dinya lokalisasi kapungkurna teh. Tapi saya yakin henteu kabeh tukang bubur mah aya soleh jadi tukang bubur, tukang dagang sok sarolat sarore tapi nah bekas sebut gitu. Gitu. Tah eta teh eleh energi, eleh aura maksudna. Gitu maksudna. Numantakan sababna ibu dianjurkeun sholat di bumi pamegat sholat berjamaah. Jadi eta teh beda tugas upami pamegat ngamakulkeun wilayah. Nah auraan mun tingkat kabupaten sakabupaten, mun tingkat nasional sanasional, mun tingkat dunia sadunya. Mere energi positif teh gitu. Sampai perjalanan para sahabat, para wali kan dugi ka urang ayeuna. Upami teh maningan ku zaman ayeuna, apakah Sunan Gunung Jati Agung itu pesantrenna geus asa nabi aya teh perpustakaan. Nah, aya nu pangkat tinggi ayeuna sarjana dan sebagainya teu caritakeun poe ieu ari ayeuna di ditu di padang deuk di harita nepikeun ka ayeuna. Tasing goreng tadi ngalukis energi kekuatan ruhiyah terus menyebar anu kitu mah Bapak kadang-kadang ada anak itu kudu formil geus caket pan ka Allah Subhanahu wa taala. Aya mah dina majian saya kudu Bangkalan ya Hadratus Syekh rahimahullah. Alhamdulillah dina Bukhari sareng beberapa kitab aya sanad gitu ka ayeuna nya sanad nyambung gitu. Pan hiji waktu setuju ngaos emunahu. Setuju ngaos emunahu ayeuna teh di luar aya tamu utusan di para petani yen bonteng pada malingan wae. Nah, gitu nya. Ari-ari teh kan ngabahas pieu paeu. Nyaeta koma jaedun. Geus ngadeg saha jaedun dijaed. Tah ka petani teh heuji geus cenah koma jaedun. Eta umi nyampak nah anu enjing kan marawin bonteng kan langsung di kebun bonteng tuh bisa rusik sehingga kapan usahanya sok naon hubunganna ka majaidun jeung doa eta mah contoh ieu mah tapi kulantaran bijieuna dinu energi kekuatan ruhiyah kan geus katempat muridna geus seueur investasi ruhiyah subhanallah eta insyaallah.
Tanwi kurang itu teh bade nyondingkeun ya namaan barokah kuliah nu aya di ditu. Nu bae teh sanes kampung aya jadwal ya. Pasunatanana namanya sunat ka Masjid Nabawi Jaro, kemudian ke tempat-tempat bersejarah saja nu di dinya baheulana aya sejumlah energi penting nu kudu urang diraih ka mana jigna kana jiwa sehingga jadi kekuatan kuat. Tak itu tolak teh mata kedah meuliling kitu teh teu anu sakatanan. Tak lamun ke mengko jelas itu batas sakuriling eta kan teu batas sadayana nya sakuriling eta berarti uihan deui tina batas deui. Nah namun geuring mah teu we heula geuring ka ditu nya. Oke, tos dugi kana batas deui didinya kurilingan awal dimulai deui. Nah itu rukun sekali dinya dicarioskeun teh rukunna. Tos beres rukun tolak 7 kali ibu teras berangkat ke mana? Ka Safa Marwah. Sami di arah di arah makam Ibrahim dirinya ka ditu ka pare berangkat nantinya aya ka arahna didinya teras dikawitan di Safa nyicrit eta nepi sa'i rukun anu salajengna eta sa'i 7 uwihan Safa Marwah artinya engke dikawitan di Safa bakal berakhir di Marwah. Jadi sa berangkat ada sawihan kurang langkung 500 meteran 500 sekian 500 meteran setengah kilo. Jadi urang bakal leuleumpangan ditambih nyicrit 3 kilo setengah. Ya bisa koyong latihan disuci ka terminal. Lempang nantinya 7 kali saya teh sarua jeung mapah di suci ka ieu tah terminal. Naon sakorna apa sih beuring bae sok lempang ka SMA hiji. Lempang ka pan ieu naon bari neangan batu ali api nama berat duit dari kerjanya ongkos. Nah gitu. Jadi eta latihan motif tadi teh sanes ukur pesak dina ibadah haji mah tapi fisik kudu disiap ya. Pamugi semoga para ibu para bapak khususna pemburu pelaksana telekon sing disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala dia sangat bimbing ngajejeunkeun ka asadayana jamaah wonten ku pangarsa di lapangan oke mudah-mudahan dina lengkahna sing aya dina kalancaran ya kemudahan ya Allah Subhanahu wa taala. Tos sa'i para ibu sadayana tos beres sa'i taruhun ngagunting rambut. Tos beres itu. Jadi sabaraha jam beres. Tos beres tahallul para ibu sadayana terutama para bapak yang bisa kaluman terus biasa yang mana pakaian biasa. Nah itu pardunya beres tangke di mana bade umroh deui contohna aya kesempatan ya di luar apa nu sifatna jamaah maksudna jamaah teh anu kegiatan kelompok kan teu biasa saware-saware yang mereka paket jarah contohna teh ka jarona artinya jarah ka ukur mana teh mah tos janten paket kelompok gitu tah ieu mah di salah-salah urang nyalira di maktab aya waktu nyantai aya waktu salse tiasa teh ngalaksanakeun umroh deui. Nah tiasa di 2 tempat hiji di Tanim anu caket nyai geus 2 real terus aya disiapkeun caketan posisina simpring sekali deui teh apel dina dinten kapungkur mah zaman simpung kemarin di lawang patah menuju di bangun janten di pintu kahiji aya bus teh terus di situ di paling diturun Babu Salam aya dinya terminal bus jadi aya 2 tempat tak kumaha terus berubah per tahun mangga dilari biasa mah bus anu beureum ya kadang-kadang supirna saya urang Madura ya tadinya terobih di kampung
lembur ongkosna 2 real. 2 real. Ah, meser karcis 2 real terus naik seueur sanesna berangkat ka Tanim. Delami di perjalanan. Oke di Tanim sami salat wudu deui adus deui ihram deui salat sunat ihram deui terus ngangekakeun ihram terus naik deui kana beus bayar deui 2 real kemudian talbiyah deui terus ngalakukeun deui tadi eta umroh sunat nu kadua mah pilih daripada di urang umroh maka itu tuh bisa dilakukan di urang oke kudu di ditu gitu tempatnya pada ditu atau nanti mau kami abdi pada kami pun biang atau nanti kami pun bapak dan can kalau pas ngantunkeun tak antuna niat nah di tamihan nawe tu umroh beli abi atau nanti beli umi ya pardon lillahi ta'ala. Nah tapi labai kalau rumah umroh tanti Tanim teh kita siap teh akan kita siap kayak ini ngomong bapak ya atau nanti labai ka umrohan niatna kange si anu abdi niat umroh kange pun biang pun bapak pun aki pun guru dan sebagainya sebagainya namanya kan wakilan umroh badana nya biasa maka ikiat contohnya berarti namun 10 harinya 12 berarti umpamanya 12 hari contohnya 4 hari di mana tergenap sekitar 8 hari atau lebih genap harinya rata-rata di Mekah aya waktu bebas di bimbing sok aya mah silakan naon ngaranna teh kegiatan masing-masing abi mah dek umroh kayaknya untuk ngalira deh lumayan ngajakan rencana beres bareng-bareng biasa atau nanti luka 2 murah daksakeun ajak mana komentar di 2 real ta eta mah 40 real lamun dek borong sorangan kana taksi ngan lamun ngeuneuh mah opatan jadi 10 real awang gitu eta mah aya geus Bu kapungkur manuka aya mah aya geus ka jalanan kadang aya taksi sueur taksi gede payu dan kan ka atana teh ti jarona kangennya umroh berikutnya pilih bade anu sunatna katamihan tah eta rukunna parantos rese teras pasunatan-pasunatanana pertama anu dilakukan di Madinah selama 3 hari itu semuanya sunat tidak ada yang wajib nu wajib anu puguhna mah taat we ka Rasul eta wajib praktek lapangan di ditu mah pangetan tidak aya ya papan nepikeun kali make sumpah atuh ku Allah dina surat An-Nisa ayat 4 ke 5 makanya pala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakimuka bima sajara bainahum mun dilempengkeun mah eta terjemahna demi Allah teu kasupkeun iman dan mah sehingga bertahkim ka anjeun Muhammad ka Rasul ada sakal ka dari Allah teh ya wa yusallimu taslima apatah wajib mah eta gitu taat sepenuhnya kalau sareng karo Rasul gitu deh melaksanakan kewajiban tah dina praktek nu di dinya mah dikawit salat di Masjid Nabawi ziarah ka Rasul terutama ka bake tempat para sahabat di makamkeun gitu nya eta mah hukumna dina wang lingkup anu sunnah wang lingkup anu sunnah mung anu utami mah dina haji mah eta 8 hari ngejar 40 kali sholat di Masjid Nabawi. Terus intinya ayat sunat kalau biasa mah menuju umroh mah nyantai ya dengan saat pada haji. Silakan nanti lebih dalam dari dipelajari ada pasunatan-pasunatanana. Terus anu pernah digaris bawah itu deh pamangpar atau penyenang aja pala ropas tegangin ropas naon disebut ropas teh maksiat gitu terus naon ngalakukeun hal-hal anu negatif terutama di titik kan kumpul berbagai macam bangsa terus sadayana sarua gitu kulitna rarayna
jangkung pertegna dan sebagainya. Omat jadi itu ulah cegekan sebenarnya. Sebab sebenarnya tadi makhluk Allah. Kadang-kadang dirinya butuh tasamu. Terus di nama madhab oke lain madhab Imam Syafi'i unggul bakal di ayat. Sanes madhab anu opat unggul gitu nya di berbagai penjuru. Namun urang mapan wudu teu sah lamun wudu kucai jam-jamnya di tempat minum diusap-usap ya. Sebab antara masuk sama goslu teh dina batasan fikih lamun goslu mah saya lamu mah perjalanan saya tah seueur anu ieu keran jam-jam wudu gitu-gitunya siga tayamum wudu teh. Tah terus kitu nya tah eta teh kan lain sarekeun atau pere cegekeun tak kamu itu oh bidatun tadi kade omat margi urang teh di teh tamu nah upami tamu cucungan badannya ke urang kayak ketamuan jelema jo suku di kana meja heuh barengan datang teh bari teu wau pan meureun ieu jelema naon apa para hayang gua yang musir kan beres teh nah sami mentan urang oge ya. Jadi tamu omat ulah sebagai sohibul bed. Jangan berperilaku sebagai sohibul bed. Wawanianan gitu nya dan sebagainya. Tunduk tawadhu DPDP ka Allah Subhanahu wa taala. Eta kemudian wala tidak tepengin pasaya. Jadi barorah ke pasaya mah barorah itu dia tidak temenan ya. Terutama hal-hal haram biasa itu leuwih kecida. Nilainya jangan rusak. Ade jaga tarisan terutama. Hayang itu kieu urang mana urang luar negeri jeung sejabana. Jangan sampai menggibah orang luar negeri mah saya tadi hampura. Sampai kata tanama. Ya, maksudnya tadi pada babaringan dalam Quran ada salah menggibah nah itu. Anggar we rusak gitu nya. Ngomongkeun batur. Mata kaon sababna ku Allah langsung walayak dabba hukum ba'do. Langsung ngomongkan keharuman batu lebarnya amal haji, amal ibadah kita tuntung nanti kan dibikin belajar manu sok mirang diomongkan kan karunya sok ngomong tadi dia itu jadi mati wawu tapi pika sebelum itu contohnya dan mereka nyarios tak jaga dirinya lisan ya wala tidak bil terus dinambah misalnya senoge didinya muncul ke DP-DP-an di payung Allah sebagai akhlaknya perilaku dina ibadah sebagai adab dina perilaku ibadah. Eta dina praktek melaksanakan ibadah haji poin kedua. Poin terakhir nomor 3 ibu pasca umroh. Jadi pasca umroh orang terus melaksanakan haji alim. Terus biasa nyampurnakeun insyaallah terus cumbon cupang gitu, kewajiban. Nah kata kalau orang yang kemampuan di suatu saat dina ibadah haji ya kena dilaksanakan. Soalnya jangan yang hawar-hawar naik ditaik itu ditaikkan sehingga mereka balas dendam itu namanya. Namun sebabnya kemari kopi pesawat oke namun anu lokal mah aya 100% naik. Kepungkur Medan Padang mengukur 1 jutaan dan hampir 2 juta Lampung ya itu kan dua stasiun penerbangan. Nah para ibu sadayana nu paling aya paling paos gitunya nganyieun memelihara lebih susah daripada membuat. Jadi lamun ngabangun masjid minum tapi miara keutuhan masjid ya. Kadang-kadang masjidnya memberi pak ulu-ulu, pak wah-wah, ada gitu ya. Tapi usianya pak ulu, jadi kayak gitu. Ada usian mah, nah ada selfie, ini nyata ada bobogohan, gitu ya. Ada non balanya, ada dagang, ada gitu. Pada nanti masalahnya, ya kade. Masjid dia haram. Adalah syiar Allah masuk ke takwa qulub sehingga betul-betul harus dimakmurkan orang sadayana nyana kedangan pesan anu saya lumawi dina surat Al-Baqarah ayat 200 201 dibagi dua Allah
Begitu jelema tawaf ifadah dan melaksanakan ibadah haji, paminan nas mayaqulu robbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Sebagian manusia saudara anu tos tawaf ifadah tos melaksanakan ibadah haji teh aya nu menta dunia hungkul. Ya Allah abdi menghadap ka dieu teh sakedap deui bade calon sing janten abdi Gusti. Sakedap deui abdi teh hoyong naik pangkat tiba heula kieu cika teh Gusti taekeun pangkat abdi teh. Sehingga pokok karena kepentingan akhirat. Hartosna aya zaman cara berpikirna hanya duniawi. Eta ku Allah tadi carios. Padahal eta teh beres ibadah haji. Tantangan gitu dalam pasca ibadah haji. Tak anu saya nawaminhum mayaqulu robbana atina di dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aya manusia anu pertama minta kebaikan di dunia, minta kebaikan di akhirat, jeung disalametkeun tina neraka. Jadi targetna teh tilu hal. Da sadayana ibadah ge sareng targetna teh hiji di dunia hasanah. Salah satu tafsir menjelaskan di halaman 72. Namun kesina di dunia hasanah teh opat. Hiji sehat, sehat fisik. Kedua afiah, sehat batin. Jadi dina takrif bahasa agama antara sehat dan afiah teh beda. Lamun sehat mah fisik, orientasinya teh lamun afiah mah kana batin. Lamun jelema kumaha kabarna? Alhamdulillah kana sehat wa afiah, tapi tara salat. Tah teh fisikna mah sehat. Ngan ruh nama rusak batu diurus ku sholat gitu ya pan sholat kayak ngurus rupiah ngan karaosna kayak geus misah di mana di alam kubur teu kabagian iman kubur da saya teh geuring pan ruhna gitu ya aya nu geuring mah barang anu teu raosnya nu raos ge kan jadi teu raos di rumah sakit ketuangan raosnya dek uapan teh pada pahit gitu nya teh sanes berarti tuangan anu lepat tapi fisikna nu teu narima. Jangan kita kabeh gaduh jatah nikmat kubur dan kelantaran terdipiara ku sholat, ku ibadah, ku haji, ku puasa dan sebagainya. Jadi rusak ruh nanti. Sehingga malaikat ke jadi dikasiheuneun. Jika jelema nu beri panas nih, aya nu ngalayak dianggap juri. Tapi sabab yang jelema nu jadi juri, tapi manehna fisikna teu normal. Lain mah berbicara ruhiah, berbicara ruh harusnya. Berarti jiwa melayani diri manusia. Iji aduh apiah, nu kadua nu katilu ginan anina. Jadi jelema mandiri bayang. Ajaran Islam itu kemandirian. Mana tapakuran? Bisi pajakan Islam teroris ningali buktina sejarah. Islam teh dengan kerajaan Islam bisa bertengger di tahun 1300 dibikeun ke 1800 berarti 500 tahun. Lu asalna di Indonesia teh kerajaan teh Hindu, Buddha, animisme, kahalingan namun di Kalimantan. Tapi raja narima karena Islam. Maka 44 kerajaan yang ada di Indonesia mayoritas hampir 88% Islam. Dimiliki Sultan Ternate, Tidore, Sultan Babula, Sultan Makassar, Sultan Lubuk di Sulawesi, Sultan Sambas di Kalimantan, Sultan Tenggarong di Kutai, Sultan Samaliku Saleh di Aceh, Sultan Jambi, kemudian Sultan Mahmud Badarudin di Palembang. Hampir sadaya artinya para sahabat menyebarkan Islam di abad 7 kene, sanes abad 13 menyebarkan Islam teh. Aya buktosan di Museum Solo. Ya, di abad 7. Ternyata sanes ukur sampai kana akidah jeung syariat sampai kana kiadah kepemimpinan yaitu nyieun kerajaan Islam. Di Jawa Sultan Demak, Sultan Banten, Sultan Cirebon. Sultan teh sistem Islam. Gitu nya. Sultan teh sistem Islam. Jadi diterima oleh bangsa Indonesia dengan damai karena tidak dengan peperangan. Anu isu teroris dan sebagainya teh jieunna batur keur memperburuk umat Islam. Numawi naon teu kenging gancang ngomongkeun oge gitu. Margi seueur provokator. Tah hancurna kerajaan Islam di Indonesia itu sebab provokator. Dapat pungkur damai-damai saja kecan aya Belanda. Ya, kan ibu bisa nyebutkeun walana ke Belanda ada sanes kapi uang kan ada.
Bebelana kasih bebel. Ya anu loba antara kerajaan hiji jeung seje, hiji dibere wortel, hiji dibere panakol, jadinya carrot and stick tapi dia impera gitu. Diadu domba. Tamat lamun Islam hayang jaya deui, hiji we syaratna ulah sok bae diadu domba gitu nya. Ulah saya diadu domba, komo tokoh jeung tokoh makan bawa umat gitu. Nah gitu. Nah pesan Jinan Aminas jadi jelema nu mandiri. Apa kelacakna musim goreng bukan sekeliling Indonesia gitu kan. Aya di kerajaan Boti NTT. NTT kan kapungkulna di bawah Kesultanan Mataram. Raja Boti, suku adat Boti ditanya, naon sababna anjeun teu narima kana bantuan pemerintah? Da aya dina video lagi di transkrip. Kahiji cenah meh teu ngarep-ngarep. Kadua sok maslahakeun. Katilu ngawaris kedua kana masyarakat teu katuntut gitu. Kepala suku Boti dan disebutkan Raja Boti. Pada itu ahlak Islam semandiri itu. Ya, muncul desa, datang bantuan ibarat kata cari bantuan sambil yang biasa. Pak Presiden, kalau saya sedang abdi mah PAD-na geus 2 miliar. Hebat kata. Tadi kita ajaran Islam cek itu. Cirina 500 tahun bisa matayakeun antus jiwa, amwal, harta, dendam nu aya di wilayah masing-masing jadi kekuatan Islam, jadi kerajaan Islam. Sana setengah ruksak sote sekali deui di adu domba Belanda tahun 1800. Nah, eta Jinan Aminas di dunia sana. Nah, terakhir istiqlalan di daulah. Islam bisa kota, bisa kapah dilaksanakan. Maka di ditu naon sababna aya wal para agen-agen haji jeung umroh teh sasadu wawartos ka. Ya Allah, mudah-mudahan bangsa Indonesia umumna khususnya umat Islam bangsa Indonesia sing dipapasin taufik sareng hidayah, rakyatna sing balageur sing jalujur, pamarentahna oge sing balageur sing jalujur kan insyaallah akan manfaat ka sadayana memberikan efek ku saya. Gitu. Eta nu kaopat. Sakali deui eta salah sawios tafsir ngajelaskeun di dunia sana nu dicarioskeun pulang ibadah haji berarti jadi target sadayana teh bunga sana jadi ngabangun kulawarga nu mandiri ari cabe rugi padahal karangan warga tapi teu bawa cabe anakna kudu kacornya na murid teh hati teh can mandiri padahal mandiri itu sok aya tang dina lira abdi we gitu beberapa orang kebutuhan sanoleun teh dihitung teh hampir 1,5 miliar per bulan. Ya. Coba lamun mandiri ya. Nah seperti itu Jinan Aminas. Teras wafil akhirati hasanah. Di akhirat mendapatkan kebaikan. Bukan yang ridho Allah karena surga Allah. Tapi ditambahkan wakina ada benar. Disambutkeun teh neraka. Nah cenah pada atos eta tah di dunia hasanah. Berarti kan geus ka surga. Aya wakina ada benar hikmahna cara berpikirna matanya. Ternyata pangna aya dina ada bandar teh aya jalma anu memang ka surga tapi karena rakaheula gitu. Contoh aya salatna mah sae ngan kolot goreng gitu nya. Ka hidung bapak goreng badinya ketika tobatan. Ari puasa mah salat sok manjakat medit gitu nya. Kula banjakat gitu tah. Tah nu mah target amal ibadah naon wae termasuk umroh sareng ibadah haji tiluha hiji kasoran di dunya sana nu tadi teh salah sawios teh nu kadua kasoran di akhir teh sana katilu teu nalaman heula kana neraka kitu nya ta eta target teh sehingga yang paling berat bagaimana orang miara umroh terjadi sebuah perubahan mental kapungkur we jangan Belanda. Nawan sababna di cirian haji di hareupna dina KTP bageula ku Belanda. Jadi nu balik ti Mekah pasti memberontak gitu. Pasti memberontak. Contoh kapungkur di mimi anu kebangkitan nasional. Saha haji sama nudi. Pantas berangkat ka kitu. Mikir itu badan sareng para ulama-ulama nu aya di ditu. Di hatean pada itu teh di briefing dalam ide pada itu nanti sekitar 40 hari genep sasi da kana kapal laut teh di briefing di itu teh lawan gitu Belanda teh gitu nya. Jadi itu tadi iya
kan begitu ngaku. Jadi sama Nudi nih Pak pertama sebelum ayat NU versi Muhammadiyah sebelum ayat kan Haji sama Nudi lah. Iya SDI Serikat Dagang Islam. Yang ngelawan POC, gitu ya. Ngelawan dagang fakir. Ada ini kan orang biasa itu. Nah, terus gitu terus berubah jadi SI. Ya. Tahun 1812. Geus boga modal. Geus boga modal kena bati-bati dipakai operasional. Hasilnya gitu teh. Masyaallah, ya. Terus kadieuna anu teu ka ieu sahadratus menghasil Allah ngadamel kebangkitan para ulama. Ieu resolusi jihad dan sebagainya. Ada tadi cirian, tapi sisi omongan, balik itu tadi cirian. Mun ayat tertakwa itu kubelana tadi susul berfungsi haji lah, itu kumpul sejarah. Ya, Numawi bulan orang Mekah minimal tiasa naikkan harkat martabat diri di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Sholatna beuki getol, sholatna beuki khusyuk, terus ningali ayat-ayat Allah di itu, tapak-tapak sejarah di itu. Tos kabere energi positif nu dikumpulkeun di zaman Nabi Ibrahim nepikeun ka ayeuna. Ya, jelema-jelema soleh tos seueur anu cicing di ditu. Nu katingali ku panon, bahkan nu teu katingali ku panon ge seueur para aulia Allah di ditu. Urang berarti dituntut harus ada perubahan. Jangan jadi jelema kategori pertama ongko geus ibadah haji tapi anggar statusnya sebagai anasu gitu nya paminan nasi takut dan dunia unggul di kana ya tak itu palinten terus beres ngalaksanakeun ibadah haji mah nya mulih benernya mulih deui ka dieu mudah-mudahan jeung dina sehat walafiat. Terakhir kesempatan mendoakan Rasulullah di mana bari keberangkatan baik haji khususnya ujian sanes sok ngadoakeun teh 4 hal. Allahumma zawidna taqwa wastur uyubana bisitrika jamil wa yassir umurana waghfir dan baka. Asin beliau ge sami we demi ngadoakeun. Khususnya ka guru para asatid, para ibu, para bapak sadayana hadir, oke sadayana umum nama sadayana pada umroh, mudah-mudahan sing dibekalan katakwaan Allah Subhanahu Wa Taala, zawwadahu taqwa, sing ditutupan keaibana di dunia sareng di akhirat ku Allah Subhanahu Wa Taala, wastur uyubakum bisitrika jamil di dunia wal akhirah. Teras wayassar umurakum sing dimudahkeun urusanana, urusan dunia, urusan agama, urusan akhirat sing dimudahkeun ku Allah Subhanahu Wa Taala. Terus waqfir dzunubakum dihampunkeun dosa-dosaana ku Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan jauh wadakum taqwa wasataru jauh wadakum taqwa wasataru uyubakum wa yasaru umurakum dunya wa dini wal akhirah wa ghafaradan lakum amin ya Allah ya rabbal alamin. Pangarsa punten nanti kula wantun sulah ada ketika pangarsa ajengan di pesantren ketika para ajengan sadayana para santri ibu apunten sing beuring tugas yang bersana abu kami ngadugikeun tausiah sebagai bagian panten anu ngiring adeudeu karena ieu KBIH. Mudah-mudahan ieu KBIH oge sing manjeng sadayana anu numbana sing kasihan kasabaran katambahan sarta tiasa salah jadi media ukhuwah, jadi media pemersatu, oke jadi media kenging mardotilah di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Rupina sakitu anu kabeh hatur, apunten anu kasuhun, kudu masuk pada qadar. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.